hiji bola 2 udut. Ngopi 2. Menguasai sabaraha lama Bani Umayyah menguasai dunia. Musim kuring ditaros. Kayak ari orang Kristen ka masjid aya nu haleluya tara. Nguping teu? Teu aya. Lamun aya kristinasasi lebat ka karet jajar teu ka masjid, ka karet jajar kira-kira rek diantepen di poro. Di poro. Non muslimah asup we ka daerah muslim ka Jampang. Di poro teu meunang. Tapi bansar asup ke gereja, sholawat, dakwah. Kira-kira nu eleh teh batur atau urang? Nu jebol pertahanan teh batur urang. Sakali nu jebol pertahanan teh batur urang. Batur. Uyuhan teu nuntut hayang haleluya di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Ibadallah usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun wa usukum wa nafsi ala ta'atillah wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaikum syahida. Tipayun hapunten anu kasuhun hampura anu ditedah ka para guru sadayana, wabil khusus kesepuhan guru Simkuring, guru urang sadayana ti Paliweta. Oke, ajengan-ajengan anu tos tipayun masihan ceramah oke anu sanesna hapunten Simkuring sanes rek ceramah da puguh dipanggil kudu jadi guru oke atasan dina organisasi. Estuning bingung anu kalintangna ayeuna ngomong kudu mawas setar waktu anu mana. Da beuki akhir beuki saeutik. Da Simkuring mah lain kiai, da kiai mah kudu nage dikawal nage ku bansar kiai tah atas. Da Simkuring mah santri nu ngawalan nage pepe mandalah. Santri eta mah cirina kiai mah bansar. Ieu mah santri. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Hampura serina beres tinggal nunutanana ieu naon. Simkuring ka dieu ngalap barokah tinu jadi guru Al Mukarram sebagai ketua NU dina organisasi sebagai atasan. Aduh luar biasa. Simkuring teu bisa nyaritakan saja tadi nu kahiji nyaritakeun seni, nu kadua nuluykeun ku seni deui. Simkuring mah ngalagu teu bisa penikmat seni. Ngan rek ngalunkeun hancah. Betapa indahna. Balan ku ada 5 nun ieu, tah itulah bahasa NU yang sesungguhnya. Anu tos dipraktekkeun ku Al Mukarram ketua NU. Jigana sapanjang kahirupan anu apal ayeuna lamun disebut NU pasti nisbatna ka karet jajar. Da kapungkur mah teu pati apal kana NU.
Naon make tadi cek kiai ayeuna balon ku ada 5 tapi kenanya euyeuh dina waktos ayeuna. Buktina Al Mukarram tos ngajalankeun amanah para guru-guru TNI ti dituna ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku diutus ke muka bumi ka manusia illa rahmatan lil alamin, kecuali mika nyaah ka sakabeh alam. Ma huwal alam? Naon disebut alam teh? Ieu lain sakudu caritaan, tapi ieu kudu ngabok bukti dina kenyataan kahirupan. Ma huwal alam? Dina kitab Al-Wasit Syekh Tantawi nyarioskeun kullu mawjudin siwallah alam. Salian di Gusti Allah itu adalah alam. Disebut ulama, para ajengan, para kiai, buktosa guru urang ayeuna anu aya di desa Sohibul Gernaka ngamalkeun sabab al ulama warasatul anbiya, ieu tetesan para nabi, warisan para nabi. Ngamalkeun rahmatan lil alamin. Opat ilah dina NU nganyatakeun jangan bentukeun rahmatan lil alamin. Opat pilar, awas banser mah kudu ngarti. Manya aya NU teu ngarti opat pilar dina NU. Gerakan jangan buktikeun rahmatan lil alamin. Nu kahiji, nu tadi diterangkeun ku ajengan nu kadua disebutna tasammuh. Toleransi. Teu bau ku perbedaan. Sanajan beda seragam, beda organisasi, beda apapun, yang penting makhluk Allah. Orang NU harus membuktikan sabab Islam diturunkan ke Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kata cinta yang disebarkan ke alam dunia. Tekaci masih kena nyeri hati ku sabab hinaan. Masyarakat aya nu ngahina, aya na kiai wajar jelema bodoh. Tapi lamun kiai teu nyaah ka masyarakat, penghargaan ke masyarakat ieu menjadi masalah. Nu bodoh masalah, karena nincak jurang artinya beli sekalipun terjadi masalah. Orang kafir menghina Islam wajar teriman, tapi lamun Islam menghina kafir, menghina makhluk Allah, itu yang jadi masalah. Sabab nu kafir jeung anu iman kudu aya beda. Siapapun mereka menghina NU itu masalah. Tapi NU kurboga ciri beda, cinta ka sesama, rahmatan lil alamin, buktikeun dina kahirupan. Buktikeun. Mudah-mudahan apapun bentukna dijadikan umat Rasul di masjid nukikeun ka maghrib jadi pangeusih surga sarere. Amin. Insyaallah mah kudu heureun. Insyaallah. Resep urang kitu. Babarengan teu kalungan. Katakan kakang Rudi kan, wayana kudu soleh, rege kudu soleh. Bisi daek di ditu aya ngarege eueuh. Kapan di surga mah meunang kabeh teh. Soleh teh ayeuna. Jadi neraka mau bisa ngarege mah karerap. Alhamdulillah jadi khotib ayeuna mah gondrong oge. Idul Fitri di khotiban ku ketua PP ada aja. Kan tanggal arek khotib leos ka bentang. Cih panggilkeun khutbah mereka. Tapi alhamdulillah sakitu. Alhamdulillah. Bayareun. Ya tasamu toleransi. Tinggal di Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul diturunkeun teh sanes di sagam. Kafir Quraisy. Tapi tadi wa malku istul yutami makarim akal, karena Rasul membuktikan akhlak terindahnya, maka Rasul diterima oleh semua kalangan. Inilah NU. Ajengan Sohibul Gernaka mau buktikan toleransi, diterima usaha kalangan. Nu kadua tawasud, sigar tengah, moderat. Tidak terlalu kiri, tidak terlalu kanan. Sifat sigar tengah ieu teleleuwihkeun. Nu ngajadikeun keseimbangan dalam memimpin sebuah organisasi
menjadi sebuah keseimbangan dalam menjalankan amanah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anu katilu ta'adul, tidak adil, ngajalankan dina agama, dina organisasi, dina kehidupan adil sesuai tuntunan kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan dipengaruhi kepentingan pribadi, bukan orang condong karena kepentingan golongan ataupun hasad keduniawian, tapi ta'adul ngabentangkeun kebenaran sesuai instruksi Allah yang Rasulullah nuka dina ku para alim ulama. Nuka hiji tadi teh tasammum, nuka dua tawasud, nuka tilu ta'adul, nuka apa? Naon eta? Lu mereka poho deui lagi. Naon nuka apa teh naon? Banser. Apal bansernya. Tawajud, seimbang antara kehidupan vertikal horizontal. Urang ngurus organisasi, ngurus dakwah ABCD, tapi seimbang. Hablum minannas seimbang, hablum minallah seimbang. Tuh loba teuing ayeuna kaditu na partai politik biasa ada akses ulah na partai politik da eta jalan. Teu awal, goreng oknum disebutna. Mana? Tapi seimbang antara vertikal hubungan diri jeung Gusti Allah dengan hubungan antara urang jeung sosial kemanusiaan. Keseimbangan. Teu nya beulah ngurus PP poten poho kana pamajikan, poho kana salat, poho kana naon. Walaupun tujuanna ayeuna jangan bantu masyarakat ABCD, tapi teu seimbang. Nah, ieu sanajan nu ngadelakasakeun NU, tapi ieu intisari tina ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bu apal NU, Bu? Nah, habis itu apal, kurang pasien terangnya. Sejarah, salin sejarah. Tengah naon rada panjang geus seutik. Nah, Islam urang dibelah di heula. Ulah make kudu ringrang era pesimis jadi muslim bahwa Islam pernah menguasai dunia beberapa periode. Islam pernah menguasai dunia beberapa periode. Nu pertama nu ageuna unggul Bani Umayyah tahun 660 hiji dugikeun ka 675. Bani Umayyah di Suriah Damaskus itu 90 tahun memegang. Setelah kepemimpinan Sayyidina Ali karomah wajah, kemudian Kamurang Kalina Hasan demi persatuan umat menjaga perpecahan, Sayyidina Hasan mundur di kepemimpinan dipasrahkan ke Sayyidina Muawiyah. Dari Madinah dipindahkan ke Suriah Damaskus 80 tahun, hancur dirinya, hilang kehidupan, pindah ke mana? Ke Spanyol, Cordoba, Andalusia. Spanyol apa Spanyol? Itu kan main bola ya nonton. Naon di Spanyol kah ya grup naon? Madrid, Barca, saha bintangna? Messi jeung Ronaldo. Tah ciri santri masuk nonton bola dah. Da enu mah dua, hiji bola dua udut. Ngopi. Dua. Menguasai sabaraha lama Bani Umayyah menguasai dunia. Eropa dikuasai, tempat perkembangan Islam anu terpol lalu luar biasa itu Andalusia, Spanyol. Santri awas apal kelahiran saha Andalusia teh. Seorang ulama yang lahir di Andalusia, Ibnu Malik. Ibnu Malik itu kelahiran Andalusia. Alfiah Ibnu Malik 370 tahun menguasai dunia. Hancur Bani Umayyah, kemudian disingkatkeun nya permasalahan kayak panjang teuing. Kemudian bangkit Bani Abbasiyah. Kurang disebut Abbasiyah itu ngerujuk karena luluhurna Abbas bin Abdullah. Sanu mimpina pertama Abbas bin Safah. Tahun sabaraha tahun 756
kemudian 750 bangkit Abbasiyah. Sabaraha lami mimpin dunia 508 tahun Abbasiyah mimpin Islam. 805 tahun Indonesia ayeuna merdeka sabaraha tahun? 70 genep. Sedangkan dulu Abbasiyah memimpin 806 tahun. Ya, Abbasiyah. Ketika terjadi perang, tempo lalu disebut perang salib, perang salib yang terjadi. Saat menyerang Romawi teh mana Roma? Eropa. Jadi Eropa itu bangkit sebelum Masehi. Awas, apa kunaon ayeuna daerah Eropa itu berjaya luar biasa. Eropa tos menguasai dunia sebelum Masehi. Ngarajana teh tiba heula. Sanu kadua diraruti dengan Roma anu berkuasa. Mongol, di mana Mongol teh? Di Beijing, Cina. Tong aneh lamun Beijing ayeuna. Cina berkuasa dan geus karolo. Ti ditu nage pertentangan teh antara Eropa, Cina dan yang lainnya Islam. Tilu selalu bertentangan. Siapa yang menguasai Abbasiyah tempo lalu? Ketika hancurnya Bani Abbasiyah di Eropa, dikuasai ke Eropa, jatuhlah Abbasiyah. 850 tahun seluruh kitab-kitab karangan ulama, kebangkitan ilmu pengetahuan, kebangkitan segala ilmu dibangkitkan ketika Bani Abbasiyah. Matematika, kedokteran, Ibnu Sina, seluruhnya itu adalah milik orang Islam. Nah, kenapa? Runtutan anak terakhir bangkit kembali tahun 1888 di Turki. Ketika itu hancur, maka Turki di Konstantinopel, Istanbul, bangkitlah Turki Utsmani atau disebut Ottoman. Sabaraha lami eta Ottoman menguasai dunia 600 tahun, lebih lama ti Abbasiyah. Ancurna iraha 1923 memeh urang merdeka. 1923 Ottoman hancur. Nah, jadi setarna NU teh. Ketika Ottoman hancur, dunia pertama, katakan dikuasai ku Inggris, ku Eropa ini dikuasai. Inggris, Prancis menguasai. Arab Saudi, kapungkur mah Hijaz disebutkan, daerah Hijaz, Madinah, kota Madinah, Mekah itu dipimpin ku Saddam Hussein, bawahan Ottoman ataupun Turki Utsmani. Dibantu ku Inggris, Ibnu Saud, asalnya pejuangnya Saud, bapakna bersatu dengan Muhammad bin Abdul. Muhammad Wahab bin Abdul. Nah ini sih Saud. Saud matos aja perjuangan diteraskan ku Ibnu Saud. Ibnu Saud diteraskan. Dibantu ku Inggris, maka direkturlah entah Saddam Hussein. Ketika Saddam Hussein berkuasa, maka Ahli Sunnah wal Jamaah menguasai Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Ulama-ulama Indonesia di situ sami bahkan jadi kegedean ilmu ulama tingkat dunia, menjadi guru-guru para ulama di dunia. Syekh Nawawi Al-Bantani, terus Minangkabau, Padang, Syekh Junaidi, Betawi, itu sadayana guru-guru anu mukim di Mekah Al-Mukarramah, bahkan janten imamna Al-Mukarramah Mekah. Ketika kehancuran Saddam Hussein dilengsarkan ku Ibnu Saud, maka negara tersebut dinamakan negara Arab Saudi dan disebutkan kanu megang kekuasaan. Ini pengaruh disebut Wahabi, Ibnu Wahab ya. Maka seluruh ahli sunnah wal jamaah ajarannya dilarang di kota Arab Saudi. Kitab-kitab ahli sunnah bahkan dihancurkan.
bahkan jasana ulama-ulama Indonesia yang menyelamatkan manuskrip asli para ulama di Candaka Indonesia. Wih, ku satu Indonesia. Syekh Khalil Al-Bangkalan, Madura. Syekh Hasim Asari, Syekh Abdul Wahab, Hasbullah, ulama-ulama Jawa mendirikan NU. Bahkan seluruh peninggalan-peninggalan sejarah itu dihancurkan karena mengatakan mereka jarah musik jin sajaban. Hancurkan seluruh. Ulama Indonesia melihat apa yang dilakukan kerajaan, khawatir luar biasa. Maka di Indonesia ngebentuk sebuah gerakan disebut gerakan Hijai. Itu tahun 1924. 1924 ngebentuk komite Hijai. Panjang jadi 1914 itu Nahdlatul Fikri. 1918 ngebentuk Nahdlatul Waton. 1918 ngebentuk Nahdlatul Tujar. 2024 dan Muhammadiyah 2822 berdiri. NU 824 itu Hijai. Karena di Arab Saudi bakal diayakeun muktamar Islam. 5 komite Hijai nu salah sawiosna pergerakan ulama nu luar biasa, Kiai Haji Wahab Abdul Wahab Hasbullah. Ieu pergerakan luar biasa, kiai muda anu luar biasa, ngagaduhan guru Kiai Hasim As'ari, selalu minta fatwa ka Kiai Hasim As'ari. Selalu Kiai Hasim As'ari kemudian istihoroh na 2 tahun Bu, istihoroh nate 2 tahun. 1824 kene keluarlah jawaban sanes di anjeunna ti Kiai Khalil Bangkalan. Matakan nepi saur sapal riwayat mah utawi iki iku oge menyitakeun pertama teh Kiai Khalil Bangkalan. Lamun ayeuna teu ngaku urang ka NU ngaji utawi iki iku arek ti mana? Da pusatna ti Kiai Khalil Bangkalan. Kalau tepikeun ka surade, tepi ka karet jajar. Bismillahi ngawiti ngaji insun alhamdulillahi utawi. Nah, utawi sadaya. Di santri mah utawi. Tos ininya mimiti ngirimkeun Kiai As'ad Samsul Arifin santri salah satu santri Kiai Khalil Bangkalan. Anu tempo nanti akan menjadi suriah anu fenomenal bersama Gus Dur nanti. Ada kejadian bentrokan Kiai As'ad jeung Gus Dur, itulah sebuah strategi. Nyanak tongkat, isyarat we cukup ulama jeung ulama mah kitu, ku isyarat tongkat. Ditaros nyanak nana deui, nyanak surat Toha ayat 17. Nyata tentang tongkat Nabi Musa. Tos urang dorog-dorog. Tahun setahun itu kemudian terus tiap malam istihoroh, tiap malam istihoroh. Naon nu dibacana lamun sakali istihoroh? Eta ajengan teh Kiai Hasim As'ari teh naon? Surat Tobat 40 hiji balikan sarakaat. Istihorohna teh sabaraha lami 2 tahun. 2 tahun hayang nyiptakeun NU teh 2 tahun. Urang mah hayang ayeuna nyeun organisasi ngagunduk tiluan jadi. Kitu urang NU mah 2 tahun. Sumping dari Kiai Samsul Arifin nyanak bakal jawaban ti Kiai Khalil Bangkalan naon bentukna tasbih dikangkalungkeun. Adabna Kiai Samsul Arifin dipasihan ongkos teu digunakeun pikeun ka ayeuna aya keneh. Eta artos kenang-kenangan. Dikalungkeun sumping Kiai Hasim As'ari nyangakeun eta tasbih teu wantun nyabak tasbih da rumasa nu ngagantung ajalna suci teu pantes ieu leungeun jang motoran. Anak diasongkeun ku Kiai As'ad Samsul Arifin pasikeun dibuka ku saya ku manawi aya anu sanes aya naon ya kohar ya jabal saur Syekh Hasim As'ari ieu waktuna urang ngabangun Nahdlatul Ulama kali Nahdlatul dibangun waktu hareuta. Nah jang kendaraan menuju
menghadiri di Mekah da kedanyana kendaraan pertemuan 1126 nganggo kendaraan NU saha anu dikirim ka ditu Syekh Asnawi Kudus. Hasil keputusan musyawarah ka ditu ngirim Syekh Asnawi Kudus. Sabaraha nu diajukeun ka Mekah 5 permohonan ti NU mengajukan ke Mekah. Nu kahiji minta kebebasan tentang madhab. Nu kadua makam Rasul sapalihna diabadikan. Nu katilu masalah haji. Nu kaopat minta tulisan hukum-hukum yang berlaku di Arab Saudi. Nu kalima minta balasan secara tertulis atas jawaban anu diajukan 5 jawaban. Alhamdulillah dugikeun ka ayeuna urang ka Mekah tiasa jarah ka makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta jasana guru-guru urang sadayana nu ngadirikeun Nahdlatul Ulama. Ini bukti nyata bahwa Nahdlatul Ulama ini adalah memperjuangkan dunia. Ieu Nahdlatul Ulama ka dieu terus tong aneh nyatalah cenah sok ngararewat empo banser teh dek. Naon ewana eta cenah banser sok nyanyi sok sholawatan di gereja. Simkuring kata si taros. Nya cenah jengan eta teh banser teh sok sholawatan di gereja. Dek goblok jawabna kumaha teh urang. Kieu. Awas ya ulah nunutan. Bahaya ieu, salah we nguping. Musim kuring ditaros. Ari orang Kristen ka masjid aya nu haleluya tara. Nguping teu? Teu aya. Lamun aya kristenisasi lebat ka karet jajar teu ka masjid, ka karet jajar kira-kira rek diantepen di poro. Di poro. Non muslimah asup we ka daerah muslim ka Jampang. Di poro teu meunang. Tapi bansar asup ka gereja. Sholawat, dakwah. Kira-kira nu eleh teh batur atau urang? Nu jebol pertahanan teh batur urang. Sakali nu jebol pertahanan teh batur urang. Batur. Uyuhan teu nuntut hayang haleluya di masjid. Nu kudu kasinggung teh saha? Batur urang. Kunaon urang nu meunang jadi urang nu teu genah? Itu. Nah, nya kedatangan tuh. Saat riwayat. Kiai Hasbullah itu luar biasa. Tanya, lamun cara ulama mana? Kemarin Kiai Bah Maimun masuk politik, terus Kiai Sahal masuk di politik, Kiai As'ad, Kiai namanya, Kiai Hasbullah sami, tapi hatena berbeda. Kiai Sahal, terus Kiai naon itu namanya Bahmun. Saurna riwayat lamun aya acara NU besar muktamar sekalipun mereka tidak mau dibayarkan untuk penginapan sekali. Alimun pangayarkeun kana nolak. Saya di NU bukan untuk senang-senang tapi untuk berjuang. Eta bedana teh jeung urang teh. Teu diududana pan urang gegereneng urang. Oh wajar kan itu mah kiai. Tapi turutanan kurang. Gitu Bu, perjuangan mereka luar biasa. Kiai salin di karena politik. Kiai Hasbullah ketika Nasakom bergulir, seorang Soekarno menyatukan Nasakom nasionalis, agamis, komunis. Dihijikeun NU memilih asalna tina Masumi, NU keluar dari Masumi dengan kerasnya untuk mempertahankan Islam. NU dengan cerdiknya masuk ke Nasakom, ngahiji jeung komunis di pemerintahan. Sehingga umat manusia tersalah ya tahu ke, da pendapat tadi ke bebas. Nah ini strategi anu luar biasa, malang melintangna ilmu di NU anu luar biasa. Setepikeun ka ketua Kiai Wahab Hasbullah disebatna cek ketua Masumi, lamun Kiai Wahab Hasbullah dibelah sirahna nu kaluar paru ari. Itu da hiji jeung komunis. Itu strategi. Kunaon make lebet ka pemerintahan atuh ngahiji? Bayangkan lamun pemerintahan sabelah nu pengaruh da komunis rek kumaha agama. Masuklah dengan kekuatan hati ijtihad masuk.
Walaupun hinaan itu masalah. Gitu ulama mah. Jadi lamun ulama dihina ku ulamana tara nyerieun. Oh disebutnya kenae da puguh gengnya aya dina nasako. Bagusin kuring keur aya di rege. Ieu. Udah pernah di rege saumur hirup da tara di baheula lagi. Ku kolot zaman layar tancep teu pernah nonton gitu. Ulah. Jadi katakan badeurna teh ayeuna. Gara-gara nu gondrong di bawah kana rege. Kaget simkuring ngasup ka rege Allah. Ningali budak kumaha joget sabari mabok pepayah. Cerit mana Gusti saha ieu nu nyalametkeun? Saha nu nyalametkeun Gusti? Bayangkan ieu muslim, anak urang muslim, tapi lamun teu tobat, iraha rek bisa salametkeun surga. Cerit. Jadi ya Allah, seandainya Rasulullah saat ini ada, saya yakin Rasulullah akan habis-habisan untuk menolong mereka. Maka simkuring tampil dina waktu hasarita. Lain arek mamatahan ka barudak, ngan syukur arek menta hampura. Jangan kasep hampura, bentang hampura. Kunaon make hampura? Maneh jelema lolong, rek nincak jurang, rek nincak seuneu, rek nincak naon, sah jelema maneh lolong. Tapi lamun dek disebut jelema budak teu pernah ayeuna nuntun maneh. Ieu dosa simkuring hampura. Simkuring ditayakeun beberapa hanya hayang merendah kerinduan. Ditangkep hiji-hiji. Rek kumaha urang ngewana ke mereka. Lamun ayeuna ningali nu katabrak di jalan, kemudian ngakubrak urang dicarakan di layek, kira-kira cager gelo urang. Gelo, da kudu ngage aya dan cokot ke rumah sakit. Cacakan cilaka dunia. Geus teu pantes urang kudu ngaluarkeun amarah. Bagaimana ayeuna ningali jelema anak-anak urang cilaka akhirat. Ceurik tidinya simkuring janji. Bentang 24 jam marane ilaha maneh butuh insyaallah dibuka. Ka bentang teu kudu mah udut mawa ka kanya pun badak kuat. Aya di bentang sugan. Tapi marah kalau bukti nah. Balik maksim kuring nu teu meuli. Ya alhamdulillah. Ya Allah ya kan. Ini cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kiai Samsul Arifin kumaha saya disebut ya kiai teu cenah kiai mah nya aya di panggung rege salah bener eta bener lamun simkuring disebut kiai teu cenah usaha nempo di panggung rege bener sodakta apa yang kalian lihat itulah sebuah kebenaran uring teh aya dina lumpur lamun uring aya dina lumpur disebut jelema kotor bener salah bener kasinggung simkuring teu bener. Tapi mereka kalaupun mereka punya prasangka salah itu atas dasar aksi untuk simkuring di jalankeun. Dalam simkuring tadinya ngomong gitu moal. Lamun pun itu dihukuman suudon, lamun dosa, siapa yang harus bertanggung jawab? Cek simkuring deui bertanggung jawab. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, katakan ya Allah ampunilah mereka. Mereka tidak salah, mereka menghukumi sesuai apa yang mereka lihat. Kalaupun aya nu paham, alhamdulillah. Jadi kudu nyeri hate ketika urang ayeuna aya dina keyakinan diri penghukuman manusia kalaupun salah itu hasil aksi urang. Benar, itu kudu jadi riuh. Maafkan mereka dan permohonkan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, buktina Kiai Wahab Hasbullah NU sampai langgeng saat itu Masumi hilang itu strategi politiknya luar biasa. Saha nu ngalawan PKI teh saha? NU para santri nu ngalawan teh politik omongan hiji babarengan kanyahoan taktik jeung sagalana ketika aya pemberontakan maka yang lebih tahu menjegalna luar biasa. Lamun urang aya di luar katinggalan. Luka dua kejadian Kiai Sa'ad Samsul Arifin jeung Gus Dur karena NU tempo lalu dimarginalkan ketika pemerintahan Soeharto. Digencet luar biasa. Suriana sa Kiai As'ad ini seorang kutub murid Syekhona Hal Bangkalan Madura. Hampir suriah NU itu waliullah. Lamun ningali dina silsilah wallahu alam. Ketika NU dalam tekanan, Kiai As'ad merapat ke
Soeharto. Sehingga diharap ningali, harap begitu ningali, oh NU pecah atau Suriah jeung Tanti, dia pecah NU. Karena itu dijawab dah strategi, mah dijawab sama Soeharto elingeun. Nyawa itu pembodohan, ka publik kanyahoan wereuna. Kena aja disebut pas saya ada apa? Yang penting Kiai Asad bisa menyelamatkan NU, Gus Dur dan kawan-kawan. Itu terbuka setelahnya. Karena nyaah ka Gus Dur, nyaah ka NU. Apa buat Kiai Asad lari ka Soeharto menjadi orang terdekat Soeharto. Suriah aja itu atau aneh lamun menyikapi NU A B C D. Sing percaya nu di luhur teh jelema palalinter, urang mah petani, tukang ulin, maknya urang arek hukuman nu teu sakola hukuman S3. Banyak orang teu diajar-ajar pertanian ngahukuman ayeuna ulama nu tingkat besar. Banyak kebaikan nu urang kapikir mereka teu kapikir. Sing yakin bahwa mereka nu milih ketua teh sa Indonesia bayang. Nu milih ketua teh lamun NU dipilih ya. Bu, NU dipilih ketuana. Saha ulama anu milih teh sa Indonesia. Lamun di Sukabumi Lalu Sukabumi nu milih sah, nu ngiringan milih di nasional. Paling Abuya, ama Sikoy, urang Surade teu kaasup. Kiai Surade disebut ku urang gede teh. Di tingkat kabupaten ge geus asup. Geus boga jatah milih kan itu teh. Leungit. Lamun urang percaya ka guru urang Kiai Soebul Gernaka ieu, maknya urang teu percaya ka luhur. Sok logikana. Nu disebut kurang guru di dia teh hampura lain ngaleutikeun da itu badak teuing. Heuh jadi gede sote. Da dibandingkeun jeung leuwih badak mah jadi leutik. Teu asup tah urang Surade teh, urang Jampang teh. Di Sukabumi dengan beberapa gelintir anu punya kebijakan teh. Nu milih teh Ama, nu milih teh Anidom, nu milih teh Alma Surya. Maknya urang teu percaya. Sok cek akal we. Terus lamun ka mereka orang terpercaya, arek percaya ka saha? Nah itu, ampura ada ya di tempat NU, jangan ngomongin NU. Nah, da NU mah kudu apal sejarah, manya orang jadi anggota NU tak apal sejarah. Manya kan kudu apal sejarah sehingga orang bisa betul-betul megang. Insya Allah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Hidup NU, hidup NU, hidup NU. Alhamdulillah. Matakan simkuring terang udakeun Banser, tadak Banser mah pada jang kiai teh. Tah simkuring mah harek PP heula. PP teu kuateun karena moal ka motoran Banser. Pada kieuna ieu. Gitu. Bu aku kitu, pan mudah-mudahan PP ge ayeuna mah ka surga sareng amin. Doakeun nya sadayana. Simkuring dicegah pokona mah Kang Awing ada keluarga entong cicing pada yang soleh dirinya gak bisa atuh dah tempat kotor ditinggalkan kudu soleh kudu kotor saliran rege Kang Rudi ojo saya keluar ahmannya cenah hirup kieu wae tak kira ada nyelena hari anu mah sumping anjeunna ka bumi naon bade keluar ayeuna hayang hirup teh bener manyak ieu dirinya wae samorokan sing kuring arek atoh mah sing bener ulah egois eta hirup cicing dirinya dia cicing kamari dibawa apluk-aplukan jelema ka leuweung ada arek balik ditinggalkeun cara kumaha lamun urang pernah mawa ka leuweung balik bawa kabeh cicing dirinya sok cicing henteu dirinya ge ke deusian kudu teh ceureuh deui tanggung jawab ngan ayeuna mah datang ka dinya teh ku istighfar Gusti ieu sanes tempat saya sanes tempat kotor tapi mudah-mudahan biasanya anak baru jadi kan heung kayak kumaha tuh tanggung jawab urusan di akhirat tanyakeun malaikat tanya cek bentang geus gitu kok ngawanikeun da simkuring teu bisa asup ka ditu tanpa paralona nama lebat tadi itu takkan ulin ka kolotnakeun da baheula ku kolot keras teuing aduh ngan saukur kacintakannya tapi ada santri mah dicarang itu menang santri bentang aja di TG bahwa tidak boleh itu menang
dihukum ka jauhan aya. Atuh da arek luncat kana wahangan nulungan nu ti teuleum. Can pasti urang nulungan sorangan teu bisa. Rek kumaha? Bunuh diri pada entong cicing. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Hapunten anu kasuhun hampura teu pangpanjangna sabari tepati ka harti. Ngamobrol ngan aya mangpaatna duka henteu. Ngan mudah-mudahan kacanakeun ku ajengan-ajengan anu satacana. Mudah-mudahan urang tiasa kacanak syafaat ku para alim ulama. Naon sababna sok pelonggar diri urang. Awak urang teh teu bisa dikendalikeun ku urang. Urang hayang salat, hayang soleh, hayang teu bisa. Awak teh alus ngaji Quran sae, tahajud sae, tapi teu mampu urang teh. Budak urang hayang soleh teu mampu urang nyolehkeun. Masyarakat hayang soleh teu mampu nyolehkeun. Hiji janganna, hiji-hijina urang buntang ka jalmi-jalmi anu soleh. Sabab ceuk Allah dina Al-Qur'an, ihdinas siratal mustaqim, urang memohon ka Gusti, pasien petunjuk abdi tuduhkeun kana jalan siratal mustaqim, jalan jeje bener. Jawaban ti Allah teh, siratal ladzina an'amta alaihim, jalan-jalan jalmi-jalmi anu. Jadi hayang nuturkeun jalan Allah, jati ngali jalmi-jalmi nu tos kenging nikmat Allah, nu tos kenging pituduh Allah. Saha para alim ulama, para nabi, para wali. Tah di NU sholawatan berangkatkeun urang ka kiai-kiai anu caket, ka para alim ulama tawasulan jeung saanterona munajat ngiringan urang. Da urang mangan saukur bisa ngagantungkeun diri ka jalmi-jalmi anu caket jeung Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sadaya jadi ahli surga. Anu hadir, nu teu hadir, nu resep ibadah, nu can resep ibadah, mudah-mudahan sadaya teu diiwalkeun. Naon wae kaosna, naon wae bajuna, naon wae ormasna, sadayana jadi ahli surgana Allah Subhanahu. Amin. Sakitu anu tiasa dirugikeun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.